Manfaat tutuwuhan. Teman-teman pernah mendengar kata tutuwuhan? Tutuwuhan itu artinya tanam-tanaman. Nah, salah satu tanam-tanaman adalah bunga kembang sepatu. Bahasa Sunda disebut dengan kembang wera. Kembang wera umumna jadina liar. Jarang jalma nu ngahaja miara kembang wera. Sabab umumna loba nu acan arapaleun kana manfaat kembang wera. Sari kembang wera bisa dipake keur ngagosok sapatu nepi ka herang. Cai godogan akarna biasa digunakeun pikeun ngubaran anu kena racun. Cai godogan kembangna bisa dipake ngawaraskeun bronhitis. Salian ti eta bisa oge keur ngobatan sariawan jeung radang tikoro. Bunga kembang sepatu umumnya tumbuh liar. Jarang orang yang sengaja memelihara bunga kembang sepatu ini. Disebabkan banyak yang belum mengetahui manfaat bunga kembang sepatu. Sari bunga kembang sepatu dapat digunakan untuk menggosok sepatu sampai mengkilap. Air rebusan akarnya dapat digunakan untuk mengobati yang terkena racun. Air rebusan bunganya dapat dipakai menyembuhkan bronhitis. Selain itu juga untuk mengobati sariawan dan radang tenggorokan. Jarang-jarang jalma manusia loba atau seueur banyak manfaat atau kegunaan miara memelihara. Istilah tutuwuhan melak menanam, manen memanen, diropea dirawat, lebet-lebat, ngala memetik. Adi ngala mangga ti pohon. Adi ngala mangga ti pohon. Adi memetik mangga dari pohon. Patani manen jagung dina kebon. Patani manen jagung dina kebon. Pak Tani memanen jagung dari kebun. Ani melak kembang di buruan imah. Ani melak kembang di buruan imah. Ani menanam bunga di halaman rumah. Di meja loba kadaharan. Di meja loba kadaharan. Di meja banyak makanan. Di buruan imah, ina seueur tutuwuhan. Di buruan imah ina seueur tutuwuhan. Di halaman rumah ina banyak tumbuh-tumbuhan. Pongki carang asup sakola. Pongki carang asup sakola. Pongki jarang masuk sekolah. Kembang wera loba mangpaatna. Kembang wera loba mangpaatna. Bunga kembang sepatu banyak manfaatnya.
Ibu resep miara kekembangan. Ibu resep miara kekembangan. Ibu gemar memelihara bunga-bungaan. Loba jalma resep miara ucing. Loba jalma resep miara ucing. Artinya, banyak orang suka memelihara kucing. Nah, sampai di sini. Hatur nuhun sadayana.